Orang teh unggal tahun leras disetorkeun ka pusat di Pali. Coba bayangkeun, da rusakna ieu teh loba anu nyogot duit nagara keur kepentingan pribadi urang anu ripuhna. Ayeuna utang nagara ka luar negeri 4.000 triliun. Lamun dibagikeun ka sakabeh urang Indonesia, urang Indonesia, geus boga hutang ka nagara keur mayar ka luar negeri teh 75 juta ewang. Cumais teu meuleum nyebutnya. Leras. Usaha geuningan mah kayak gitu, heudah rek kumaha bisa ngabangun. Arek bisa kumaha ngagaji jelema nu digawe. Kapan tidinya nganolkeun tina nginjeun mata jadi panyakit keur urang. Tiluhur nepikeun ka handap. Urang Indonesia mah da kana nginjeun mah darah tinggi atuh. Sarua nepikeun ka urang kolot cir ge ka teh pan. Kana nganyuk mah darah tinggi. Pas mayar lemah jantung. Aya tukang kiridit ka lemur eta. Mami pinuh ku ibu-ibu sakitu babawaan pinuh dan nanti satu sakwe nge iyo manyuk seeng iyo manyuk gelas ujung piring di imah darah lu sekene kena cina ada tilu bulanan pokna datang ayo na bulan Rajab biasanya teh nagih nate tukang kiridit teh ayo na bulan Rajab lah dek dek hati ya teh nggak saya pokoknya mereka luar teh mungsiun ayam nabi nabi kan kamu dah nanti mau bodoh kamu dah nabi jaken cenanya bisa ayam datang kan dia bejaken emak makir kasawah pada sama ayah kananginya emak darah tinggi pas mayar lemah jantung sarua di negara teh itu nu korupsi memang apa naon sababna kurang keimanan jeung katakwaan cek tadi orang imah layak omongan ulama matak barudak nu aya di golaciri ieu alhamdulillah daek babarengan jeung ajengan daek babarengan dina pangajian mudah-mudahan kahareupna ieu nu bisa ngajerkeun syiar agama Allah sing jadi contoh anu alus akhlakna anu alus anu bisa ngangkat harkat darajat kolotna di dunia parak nepikeun ka akhirat amin tah eta ngan nyaita gitu budak kaya nama Kang ah kudu rada diusap nate dirangku udah di kasaran maket sok lumpat aduh dipolototan seutik teh wani tong boro-boro ka bapana ge wani cek bapana teh sina ujang mana teh berjamaah di bapa cek si ciwae ayeuna mah geus kitu baru dak teh bu. Ya zaman baheula mah teu kitu. Da jeung salahna masalah urang keneh. Hayu jumaahan we urang boga budak leutik dituntun budak teh ka masjid. Ieu dituntun ka masjid teh ulah diteuneun di tukang. Ari bapana di hareup, astagfirullah, ari budak di tukang. Atuh ngaran budak papangin jeung babaturanana di tukang teh teu jumaahan aya nu panco teh ngaran budak atuh. Aya sarung dipuntol-puntol di babuk-babuk geuning astag. Ulah kitu bawa budak dina di kumaha tah dituntun teuneun gigireun teh. Ujang hayu urang diajar sunah jeung Abah. Ujang hayu urang maca subhanallah jeung Abah kudu kitu. Kakara ieu teh bakal nuluy ka dituna teh insyaallah ngagedak dina hatena. Oh, jadi jumaahan teh kudu kieu. Samemehna teh kudu kieu ngartikeun. Da geus biasa. Ujang, arek ngahuapkeun tuangan kana pahamna ceuk indungna ditepak leungeunna. Ulah wani-wani anjeun ngasupkeun ka daharan. Kana baham lamun can maca bismillah gitu eureun teu budak teh moal kakara bismillahirrahmanirrahim allahumma barik lana fi ma rajaktana wa qina adzabannar kakara tuan bakal ngagedak tadina hatena teh geus dewasa.